tetapi sakotos alai syariat temake syariat hirupna te salat jeung sajabina hukum syara kuma eta pahwa dolun mudilun mulhidun maka eta jalma anu kitu menyesatkan diri sendiri dan menyesatkan orang banyak parantos mengkol tina aturan Allah jeung rasulna sasar jalma anu kitu mah sajan ngaku wali deuleuh salatna lamun teu daek salat akalna sampurna anu kitu ngaranna setan para sadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqallu dhalika ayyak sudu bihi atashri'a li gairin lan utawi lewih minimalna niat ayyak sudu iku arep yen tanga maksud ya rusul kabeh bihi kalawan ya mubah atasyri'a inga gelar sara ligairin kadwe wong lian wadhalika utawi ikilaiki ayak sudubihi atasyri'a mimbabi ta'limi iku tetap setengah saking bab didikan wanahika lan wis nyukupi kaing sira biman jilati kurbatin kalawan sadarajat ibadah biman jilati kurbati ta'limi wa azimi fadliha kalawan sadarajat ibadah ngadidik wa azimi fadliha lan agung kautamaanane ya kurbah idza kana tatkala ono adnal aulia apa leuwih minimal para wali pirang-pirang kakasih lillahi kade Allah yasilu ikudugi ya adna ila rusbatin maring darajat tasiru kang dadi maha serta nerusbah apa mubahatuhu pirang-pirang kewenangan Allah kuluha sakabe mubahah iku taatan dadi ibadah bihusni niyati kalawan bagusna niat itana wuliha ing dalam merkolehe yasi mubaha pamabaluka maka iku opo utawi perilaku sira iku opo utawi perilaku sira bi khairatillahi kalawan pirang kalawan pipilihanane ya Allah taala min khulqi saking makhluk Allah wa hum mutayy khairatillah anbiya uhu iku pirang-pirang anabine Allah wa rusuluhu lan pirang-pirang utusanane ya Allah alaihi mussolatu wassalam moga tetap ingata saya anbiya ran rusul utai rahmat lan salam siaman sumawana komodai abdolul khalki lewih utama-utamane makhluk wasrabul alamin lan lewih mulyane sakabih alam opone jumlatan jumlahe watafsilan lan perincianane biizma iman kalawan izma sepakat na'man uang ulama yuktadu kang den adataken opo bi ismaihi kalawan kesepakatan ni'man kabeh Sayyiduna Abdul Khalqi nyatane Gusti isun sedaya wa maulana lan bendara isun sedaya Muhammadun jenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam wali ajli in hisori ab'alihim lan karena arah-arah ngaringkes pirang-pirang pekerjaan rusul kabeh fil wajib ing dalam barang kang wajib wal mandubi lan kang den sunataken
ala hadzal ladzi dzakarnahu ingatase kiliki kang wis nutur kita wing ya ladzi yaqtasorna maka ngaringkes kita bi aslil aqidati ing dalam kitab aslil aqidah ala mayaqtadi ingatase barang kang lagi neterapan ya barang al ikhtisoso ing katang tuan bihima kalan wajib lan mandub wa huwa utaya mayaqtadi atau atu iku ibadah wajidna lan nambahan kita at-taqyida inggawe kaid bikaulina at-taqyida ing kitab taqyid kitab taqyide matan kitab aslil akidah sarahna at-taqyid kitab matana at-taqyida ing dalam kitab at-taqyid bikaulina kalon ucapan kita cek Imam Sanusi ngucap ing lapad makul kaulna pihakihim ing dalam hakaya para rusul kabeh isarotan kalawan ngaisarahan ila ana ba'du af'alihim maring satuhune setengah pirang-pirang pekerjaan rusul kabeh wa ingkana sanajan ana ya ba'du af'alihim iku yutlaku dan ucapakan alaiha ingatasi af'al al-ibahatu opo hukum menang binadri kalawan menganalisa ilal fa'li maring pekerjaan binadri kalawan ningali ilal fa'li maring pekerjaan pi nafsihi ing dalam dataya fa'li wa binadri lan kalawan ningali ila mutlaki wujudihi maring mutlak anane ya fa'li min amatil mu'minina saking rombongan mu'minin kabeh fahuwa maka utawi huwaya ba'du af'alihim atau kana fa'li pihakihim ing dalam hakiya rusul kabeh alihimussalatu wassalam lika mali ma'rifatihim karena sampurna ma'rifat rusul kabeh billahi kalawan Allah ta'ala ma'rur Allah wassalamatihim lan salamataya rusul kabeh min dawa'in nafsi saking pirang-pirang pengajak hawa nafsu wal hawa lan hawa nafsu min dawa'in nafsi saking pirang-pirang pengajak awak wal hawa lan hawa nafsu wa amnihim lan sentosana rusul kabeh min tawarikil fatarati saking pirang-pirang perkara kang teka anyar saking pirang-pirang kang males wal milal lan bosen yakdotan hale melek wa nauman lan turu wallahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Para kesepuhan jamaah ahli majlis rahimakumullah masih dalam rangka ngajelaskeun tentang kalakuan-kalakuan para rusul kabeh. Kalakuan para rasul para sadaya tak lepas tina tiga faktor. Lamun ditingali kana datiah na hiji wajib, kadua mandub, katilu mubah itu datiah na. Tapi lamun ditingali nyaeta kana sifat na cara migawe na anu disangkut pautkeun jeung barang nu mubah melalui niat anu bagus eta mubah jadi barang sunah kadang tina sunah jadi barang wajib deui. Sakumaha cek mualib wa aqallu dalika ayak sudu bihi atasri ali gairin ari pang minimal-minimalna tina niatna barang anu mubah berdasarkan niat anu bagus maka eta mubah kurbatan jadi ibadah. Sadaya para utusan ngalakonan kana barang anu mubah semata-mata litasre
ngagelar sara ligairin pikeun lian anjeunna yani pikeun sadaya umatna. Jadi Rasul mah ngalaksanakeun barang anu mubah ge semata-mata tasre. Tasre eta ngagelar sara pikeun jadi syariat pikeun sadaya umatna. Seperti Rasul sok barang tuang, maka umat nage cuan te barang tuang. Rasul sok sare, umat nage pan sok sare. Barang anu mubah seperti kenikah, nikah te pandatia hukumna memubah gitu. Maka Rasul nikah, itu nikah tasre ngagelar sara supaya umat nage nararika gitu para sadaya. Wadalika mimbabi taklimi naon-naon anu dipi maksud pusadaya para utusan eta teh tina sajumlahna didikan kangge urang. Naon-naon anu dipi lampah anu dimaksud pusadaya para utusan eta di dalamna adalah didikan kangge urang sadaya, ngadidik Rasul ka urang. Wanahi kabiman zilati kurbati ta'lim wa adhimi fadliha. Cukup pikeun urang para sadaya memperoleh derajat anu luhur melalui didikan jeung agung pisan padilahna padilahna nyaeta ibadah. Jadi cukup pikeun urang meraih derajat anu luhur tina hasil didikan ge jeung agung pisan pahalanya eta ibadah tina hasil didikan. Eta ngadidikna Rasul ka urang agung pisan pahalana. Numawi ku ulama ahli tadkirah dijadikeun dalil para sadaya. Lamun urang hayang memperoleh kana keagungan pahala taya jabi sing rek ngadidik urang. Baik urang ngadidik atau urang dididik, ngajar wa ima belajar gede pisan. Karena jalma anu belajar mah kolesedna tati imah rek berangkat ke tempat pendidikan, ka majelis, ka pasantren, maka eta kakarak rek ngalangkah wungkul, dosa mah parantos dihampura ka Allah Subhanahu wa taala. Duang urang rebo rek ngalangkah, duang urang senen rek ngalangkah ka cisandri ka padulang jeung kana sanes-sanesna. Dosa mah samemeh ngalangkah rek tolab, rek neangan ilmu, parantos murulug parasa dihampura ka Allah samemeh ngalangkah urang. Seperti terjadi dina setengahna para wali. Para wali kakasih Allah dugikeun meraih kana derajat anu luhur. Padahal para wali ge osok ngalaksanakeun mubahah nikah osok kitu. Barang dahar barang leut osok. Ngeun para wali mah daharna nganiatan keregesan. Kuat dina ibadah. Nikah nage supaya nyaeta istiqomah dina ngalakonan ibadah. Maka para wali ngalakonan mubahah semata-mata nyaeta to'at ka Allah bihusni niyati pitana wuliha. Bagus niatna barang mubahah dilakonan hayang istiqomah ibadah ka Allah gitu. Hayang terjaga tina barang maksiat, barang tuang hayang kuat dina ibadah. Seperti lamun urang ngadenge dongengna Abu Yadum Yati. Eta Abu Yadum Yati mah waktu mah santren di Embah di Sempur, mama cigane eta sebagai roisna lurahna. Abu Yaci santri, Abu Yadum Yati keur mah santren di Sempur di Embah Paleret. Eta mama cigane ya. Mama cigana sebagai roisna lurah Kobong. Tak sok ngadenge dongeng tati mama, ti mama cigana nyaritakeun Abuya Cidahu diantarana
Abu Yacidahuma daharna jarang. Ngan kadang-kadang sakali dahar sok sakasrol bea ku sorangan. Aya kaanehan. Sakali dahar sakasrol pan sakasrol aya nu 2 literna. Sep punya lira tapi teu dahar 10 poe, 15 poe kitu. Kitulah. Jadi ari calon piwalieun mah geus katingali di pondok lagi. Daharna jarang, ngeun sakali dahar rada lumayan gede. Jarang daharna. Setengah bulan kakarak dahar, cenah bejana cek mamasepuh nyaritakeun. Ari urang mah dahar unggal poe. Sakali dahar ge nambah. Sapoe pan 3 kali. Dahar isuk, dahar berang, dahar peting. Sakali daharna nambah wae deh. Munasabah pan logika lamun loba nyatuna pasti pan berat kana awak ge. Lamun berat kana awakna otomatis pan molor eta pangsegutna para sadaya. Lamun molor geus pangsegutna pan otakna bebel katutup bae. Munasabah ari ngaji daek aya otak bebel bae nyatu bae loba nyatu. Tapi eta mah kuat kudu kudahar, dahar kadinya. Dahar ge aya diniatan jeung kuat ibadah mah taatan jadi ibadah. Jadi ibadah. Para wali ge loba nu kararitu, loba daharna. Tapi kuat ibadahna kitu para sadaya. Bagus niatna, bagus niatna. Pama baluka bi khairatillahi ta'ala. Coba kumaha menurut analisa anjeun-anjeunna. Wali begeh model kitu. Kakasih pilihan Allah Ta'ala. Pipilihan Allah dipilih ka Allah ngelehkeun tina sakabeh makhluk Allah. Wahum ari pipilihan Allah nu ngelehkeun ka sakabeh makhluk Allah para nabi-nabi Allah. Para nabi-nabi Allah. Baroga pamajikan di antara para nabi geh, tapi itulah kanggo menunjang kuatna ibadah, istiqomah di ibadah. Pakaianna loba para nabi geh, para sadaya. Tapi nyaeta kanggo kepentingan umat jeung kanggo ibadah. Doang Nabi Allah Ayub alaihi salam pan peternakanna ribuan. Ternakna ribuan. Itu doang Nabi Allah Sulaiman alaihi salam pan dunyana dikuasai ku anjeun. Tapi eta Nabi Allah Sulaiman salajan rupa dunyana gudang pakayana bae konci-konci gudang pakaya di gudangan saking ku loba-lobana. Karena tujuan anak kanggo memperkuat ibadah, jadi ibadah loba dunia gitu. Itu barang nu mubah. La siaman komudei, komudei. Pangleuwih utamana makhluk Allah jeung pangleuwih mulia-muliana makhluk Allah secara jumlah jeung secara terperinci. Sepakat para ulama parantos diitung ka ijma'anana. Nyatana saha tah makhluk anu pang utama-utama na pang mulia-muliana sadaya alam Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti urang sadaya anu mulia. Wali ajli inhisari af'alihim fil wajibi wal mandubi kalawan ngaliri kana karingkesna sakabeh perbuatan para rusul jatuh dina wajib jeung jatuh dina sunah. Ala hadalladzi dzakarna lamun kira-kira kurang parantos ditaliti tentang nyaeta bahasan-bahasan antos dicacah karaya guru-guru urang sadaya dzakarna. Nah, diantarana cek Imam Sanusi iqtasorna fi aslil akidati diringkes dirangkum ku kami dina kitab aslil akidah nyaritakeun tentang perilaku para utusan anu tak lepas dari wajib jeung mandub. Itu. Wa huwa ta eta anu tadi dua khusus pikeun nabi jeung pikeun rasul
At-ta'atu jumlahna kabegeh ibadah. Wajidna at-taqyida biqaulina ditambahan ku kami cek Imam Sanusi dina sarah dina matan kitab at-taqyid. Kalawan dilebetna ayat nyaritakeun ucapan kami pihakihim dina hakna hakna para utusan hakna para utusan. Ngaisarahan kana saenyana setengah tina sakabeh pagawean para utusan sanajan ningali datiahna aya anu wenang ditingali datiahna tapi lamun ditingali tina mutlak buktina eta teh jatuhna kana hukum sunah sok dipilampah ku sakabeh jalma mukminin tina kitu. Ditingali datiah pekerjaan para utusan teh aya nu wajib jeung aya nu manduk tara milampah anu ibaha datiah nama tetapi karena eta barang ibaha anu dipilampah ku Rasul ningali kana awaridna awarid teh mun ceuk urang maningali karena latar belakang tujuanana maka para rasul sok ngalakonan takana mubaha karena latar belakang diniatan kanggo ibadah menunjang kana kekuatan istiqomah maka eta mubahah pikeun rasul mataya jatuhna kana sunah. Nah ketika sunah nu dipilampah ku rasul amatul mukminin urang ge sok ngalakonan nuturkeun sakuma rasul salah satuna adalah anu paling populer mah nikah karena eta barang nikah teh barang nuha anu mubah awalna. Ketika Rasul nikah maka jadilah tasre jatuh karena sunnah sehingga pernah nyentil pan Kangjeng Rasul cek Rasul sahajalma anu henteu resep anu henteu suka karena syariat aing cek Rasul maka eta jalma lain tina setengah bagian umat aing salah satu na syariat aing cek Rasul adalah nikah itu tasrek ngarana. Pahuwa ari pekerjaan anu mubaha dikerjakan pikeun para utusan di jengaranan ibadah lika mali makrifati himbilah karena saking sampurna-sampurnana makrifatna ka Allah wasalamatihim min dawi nafsi jeng saking salamet-salametna para utusan dina barang mubahan dilakonan ku Rasul salamet tina pangajak nafsu jeng hawa nafsu. Jadi Rasul mah para sadaya numantak ngesian pasal nyandung Rasul mah nyandungna karena lain nyumponan hawa nafsu tasre ngagelar hukum dan paling aya ikhtisos khusus pikeun Rasul anu teu beunang kurang dilakonan Rasul mah leuwih ti opat teu masalah tapi urang mah sakumaha mampuhna ge tetep maksimal hanya opat para sadaya. Taeta Rasul nu mantak nyandung na Kangjeng Rasul salamatihi min dawai nafsi salamat tina pengajak hawa nafsu lain karena hawa nafsu nek tasri nek ngagelar hukum yen eta nyandung hukumna ibadah ulah culak cil gara-gara nyara randung. Ngan nyandungna dasarna ibadah nu jadi ibadah ge lain hawa nafsu beda jeung Haji Samsu nyandungna tama kana hawa nafsu tama lamun nyandung berdasarkan hawa nafsu moal bisa adil ka ditu'na sedengkeun eta urang bakal paeh engke jaga di akhirat bakal ditanya hak urang nu aya di pamajikan hak pamajikan nu aya di urang kitu bisa henteu coba nyumponan adilna lamun adil wow gede ganjaranana Samsu tapi lamun teu adil ulah sapat kaniaya bakal dikandar ke kuduaan ku pamajikan geura.
Wa amnihi min tawarikil fatarati jengalakonan kana ibadah walaupun sunah. Para rasul mah santosa tina males, tina malas, tina ngedul, tina bosen ima secara hudang wa ima kersarepan ibadah rasul mah. Jadi ta aya ka bosen ibadahna para utusan mah. Teu aya males, eta bae nya dina ihya teh nyaritakeun para sadaya. Di ujung debatna antara dua wali, aya wali nu pasea jeung wali nu kahiji teu ngantik salat. Nu penting hate yang geus wusul ka Allah. Geus daya sasa dina hatena Allah bae. Laju cek wali nu kahiji deui wajib salat. Jelema mah aya akalan kene wajib salat. Deureuh bae panpasea para sadaya. Imam Ghazali dina kurun 505 nyaritakeun dina ihya'na cek Imam Ghazali fal mu'minu wa in alas darjatuhu wartafa'as manjilatuhu wa kana min jumlatil awliya latas kutu alaihi al ibadatul mafrudatu fil qur'ani wa sunnati. Ari jalma anu mu'min sanajan luhur pangkat jeng darajatna kenging pangkat gelar wali Allah, wali teh pan saciduh metu saucapnya tawurus sadurung winara wali ngaranna. Tapi sanajan wali latas kutu alaihi al ibadatul mafrudatu fil qur'ani wa sunnati tetep tugugur kawajiban kaparduan antos diinstruksikeun kalau salah satuna salat sagede wali ge wajib salat. Wajib salat. Paman ja'ama anna mansoro walian wa wasala al haqiqata saqotos ali syariat bahwa dolun mudilun mulhidun. Barang siapa jalma punya prasangka di antara namahnena parantos jadi wali, bahkan anu diomongkeun dengan ngajina hakikat be hakikat kitu ngomongna, tapi saqotos ali syariat teu make syariat hirupna, teu salat jeung sajabina hukum syara, kumaha pahwa dolun mudilun mulhidun, maka eta jalma anu kitu menyesatkan diri sendiri dan menyesatkan orang banyak, parantos mengkol tina aturan Allah jeung rasulna, sasar jalma anu kitu mah. Sajan ngaku wali deuleu salatna, lamun teu daek salat akalna sampurna, anu kitu ngaranna setan para sadaya. Wal ibadatu la taskutu anil anbiya. Ibadah teu gugur tina para nabi. Nabi ge sok salat masing-masing syariatna, aya anu dohor doang, aya anu asar doang. Seperti urang bepan syariat jungjunan urang lima waktu sampai sapeuti. Walaqad shoha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam shallahata tawarruma qadamah. Demi Allah Rasul dianjeun melalui keterangan anu sahih. Saking kulila lila na qiyamul lail, salat sunah lain salat wajib lain. Saking kulila lila na eta salat rasul nangtungna dina nangtung salat, teu aya bosen, teu aya males, hatta tawaroma qodamah sehingga dua sampeanna baruh para sadaya. Coba kurang analisa tala, sagede rasul tos dijamin surga kolo, sagede rasul anu geus sama sakali teu boga dosa saeutik-eutik acan masum, sagede rasul anu doa geus dijamin ka Allah didenge dikabul diijabah, tapi eta salat ti peuting saking kulila lilana lain salat padu lain qiyamul lail salat sunah mungkin tahajud yang sabangsana saking kulila lilana nangtung sehingga dua sampeanana baruh. Coba sagede urang pikirkan kurang heute surga can boga jaminan duka doa dijabah atawa henteu dosa duka dihampura duka henteu pan urang mah lain sapeuting nangtung sapeuting molor bae. Jadi para rasul mah aman min tawarkil fatarati wal milal, eueuh kabosen ibadahna, eueuh kabosen.
eueuh tamales ibadahna. Nah, takut sahalna kitu mudah-mudahan bae urang nya selaku umat-umatna dipasian kakiatan ku Allah sehingga orang tebosen ibadah, amin. Wa ta'yidihim bi'ismatillah, wallahu a'lam bissawab.